pamiksa tepang deui saring sim kuring pun Nesya Lupita Sahlania. Mubaris ngadugikeun warta dina dinten ayeuna. Dina acara Warta Sunda di televisi Kamamet Pamiksa Sunda Lokal TV edisi Kemis Kaping 26 Januari 2020. Sejak kasambukeun warta utama legenda basket Kobe Bryant maot dina kacelakaan helikopter. Pangsiun bentang NBA Kobe Bryant ngalaman kacelakaan fatal nalika helikopter pribadi anu ditumpanganna nabrak dina pinggiran kota Los Angeles. Poe Minggu 26 Januari sore waktu lokal. Kacelakaan helikopter ieu lumangsung dina sabudaran rumangsang berang waktu lokal. Lokasi kacelakaan helikopter handapeun hiji pasir di wewengkon Calabasas Pinungkusun sehingga hese pikeun tim SAR ngahontal eta. Helikopter eta milik pribadi Kobe. Angkat di tempatna di Orange County salapan panumpang kalebet pilot helikopter anu malang maut. Otoritas curiga yen helikopter nabrak alatan fasilitas laut tapi kapaksa ngapung. Cuaca dinten Minggu di Los Angeles kabut pisan. Putri bungsu Kobe Gianna anu yuswa 13 tahun kalebet anu tiwas dina kajadian ieu. Kobe katingalina nganggo helikopter pikeun nyandak putrina ke kompetisi basket nonoman. Panumpang sanes dina helikopter nyaeta tim pelatih basket AWW anu diiluan Rugianis. Pamirsa, acara Warta Sunda dina dinten ayeuna dicikapkan dugi ka dieu aya saur ti sepuh kapungkur. Elmu tungtut dunya sianu awan kudu disinglat. Mugia janten lenyapkeun kanggo urang sadaya mawakilan redaksi Warta Sunda Simkuring pun Nesya Lutfita Sahlania. Sejak amit mundur, amit mungku Sunda Jaya. Wassalamualaikum